Pertarosan nomor kahiji naha muning dimandian ku budak angon atawa budak angon dimandian ku muning ece muning dimandian ku budak lamun kitu mulia saha teh mulia keneh muning nampi henteu kesep henteu pernah dimandian kitu ece hiji kos budak angon nih dipikir-pikir mah sabab budak angon mah can pernah dimandian kumur geus kitu ece nalika geus dimandian eta munding terus diasupkeun kana jerokan eta munding ditalian ku sabab gawe di sawah manehna capek jeung lapar teu kuat eta muning hayangeun nya nalika muning lapar budak angon lapar pertarosan nomor kadua naha muning dibere nyatu ku budak angon atau budak angon dibere dahar ku muning muning dibere nyatu ku budak lamun kitu eceuk mulia saha nampi henteu nampi kasep teh henteu pernah dibere nyatu ku muning gitu dua kos ece nalika muning geus nyatu budak angon geus dahar ngulipek eta muning teh teu kuat hayangeun mod budak angon hayangeun nalika muning mod budak angon hayangeun pertarosan nomor katilu pakadus naha tai muning dibersihan ku budak angon make pacul atawa tai budak angon dibersihan ku muning jawab tai muning dibersihan sampai henteu toi sampai kasep henteu sampai teh ibu sampai henteu sampai aya bejana urang pasenaka lamun modal dibersihan ku muning da aya lamun kitu mulia saha mulia keneh muning tilu kesah sok naon bangga nepi ka dinya urang teh ternyata jeung muning oge mulia keneh saha mulia keneh saha datang ke bulan raya gung ibu bapak sadaya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala di Cimahi kurban di Pasir Nangka kurban di Cikadu kurban di Sindangkerta kurban di Bandung Barat kurban nalika di Cimahi kurban di Pasir Nangka kurban ibu bapak sadaya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala eta muning dipencit budak angon oge dipencit kok kemarin ada dongeng ieu mah nalika muning dipencit budak angon dipencit ibu bapak sadaya dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala kira-kira lamun pakadus ngabagikeun daging muning jeung daging budak angon kira-kira nu pangpayuna ditampi ku urang Pasir Nangka naha daging budak angon atau daging muning lamun kitu mulia saha oh ternyata gelisna seorang perempuan tampaknya seorang laki-laki ternyata nalika dipencit dagingna teu leuwih payu teu leuwih mulia tibatan sabaraha kosong tah opat kos nampi teh ibu bapak sadaya geus kitu teh ibu nalika muning dipencit budak angon dipencit huluna digantungkeun di pasar Sindangker hulu muning digantungkeun di pasar Sindangker hulu budak angon ge digantungkeun di pasar Sindangker nalika hulu muning jeung hulu budak angon digantungkeun di pasar Sindangker teh kira-kira anu panggeulana payu naha hulu muning hulu budak angon lamun kitu mulia saha 5 kos aya masjid di dia aya aya masjid aya masjid naon namina al-amal ngahulung eta budak angon nih palebah dinya mah kuring eleh kumaneh nih nalika awak kotor kuring maneh amandian maneh nih nalika maneh nyatu ku kuring dibere nyatu nalika maneh modal kaina dibersihan ku kuring nalika kurban daging maneh panggeulana payu nalika hulu digantung di pasar Sindangkerta hulu muning nu panggeulana tapi siali nalika kadengan suara adzan di Masjid Al-Amal Allahu akbar
nalika kakuping sora adzan di Masjid Al-Amal ibu bapak sadayana murang kalih ujang kasep neng gelis kira-kira nalika kakuping sora adzan di Masjid Al-Amal anu pangheulana asup ka masjid arek salat naha muning naha budak angon nu pangheulana asup ka Masjid Al-Amal arek salat naha muning naha budak angon tah didinya muning karek ngahuleng sabab muning mah nalika kakuping suara adzan di Masjid Al-Amal tara pernah asup ka masjid tara pernah sol atuh lamun di dia aya budak urang Pasir Nangka orang Cikadu kakuping suara adzan di Masjid Al-Amal tara dek asup ka masjid tara dek salat maka eta budak hirupna teuing mulya tibatan lamun ibu boga salakina resep mus tara pernah sok maka salaki euceut teh jelema sia teh Allahumma shalli wa barik aya jadi nu carogena tukang usep aya mana doa aya itu mah doa aya itu di Prancis Allahumma shalli wa barik bojona di Masjid Al-Amal yasin nan sholawat tawasul salakina jongjon mus disagul rajol teh salakina balikus encan sol bahkan tara sol pamajikan nama yasinan jeung sholawat ingat ari kana pelbah malam Jumat mah cek salakina mama bebek malam Jumat cicing mah 17 tahun kakang ngomong naon jaya malam Jumat jihad kok ibu teh di layanan caroge teh malam Jumat ibu ngalayanan carogena tara salat maka ibu teh kiciduan jeung geus kitu terus terus hamil ngalahir maka anak naoge jelema sia teh Allahumma sholli wa sallim wa barik atuh ibu bapak sadayana mulyana jalmi di hadapan Allah Subhanahu wa taala bukan kusabab geulisna neng lain kusabab kasepna bapak tapi mulyana jalmi di hadapan Allah Subhanahu wa taala teh kusabab daek kusabab daek ibadah siap salat siap mending salat mending di salatan ayeuna mending engke mending di salatan ayeuna mending engke lamun di salatan berarti aya salakina nu hese hudang salat subuh aya henteu aya wae mun di dieu patang kemah lamun salakina ibu hese wae hud hese wae gug kasep lamun bapak hese wae gugah maka gelar sejad salat subuh cek ibu teh usolli ala hadzal mayyit dijamin ngegaplok teh salat teh usolli wa barik atuh kasep siap salat siap mending di salatan ayeuna mending ke di salatan anak mending ibu bapak heula mending kang dede heula astagfirullah hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kurang sadayana paling tidak melupakan apa yang terjadi di sekitar kita tentang wabah virus corona datang ke tempat bisa gumuj pohon kanahu puput hutang Allahumma sholli wa barik hadirin udah muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala ada dua peristiwa di bulan Rajab yang terjadi di bulan Rajab tahun 1440 Hijri. Ada dua peristiwa penting. Nomor kahiji terjadinya wabah virus corona 19. Kata siga kumaha si corona nya. Geus panggil ya. Coba saban poe nyawa kolor. Tapi kan kau orang Cimahi mah hese dengan masker ibu
Ngan untung inisiatif jeung kreatif orang Cimahi mah BH ibu nu geus teu dipake digunting. Ibu bapak sadayana nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hiji terjadi wabah virus corona 19 yang diawali dari negara Cina. Betul? Betul. Yang kedua peristiwa anu terjadi dina bulan Rajab tilu dinten kapengker nyaeta peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad. Apakah ada hubungannya virus corona dengan Isra Mi'raj? Yuk kita bedah. Berbicara tentang virus corona, ibu bapak sadayana dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, itu adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang sangat kecil, leutik pisan. Bakal leutikna eta virus corona tadi ku Pakadus disampaikan leuwih leutik tibatan tong. Da si tongo mah katingali leutik oge sok aya tapak. Sok katingali lamun nyeureut kana kan. Apal kanjut ibu? Apal kanjut? Maksudnya seuri. Indung urang zaman baheula duit teh sok diwadahan kana naon. Jadi kanjut teh wadah duit. Matak lamun ibu bapak boga budak bungsu sok aya istilah ngetrukeun kanjut. Kenapa kesini? Jadi kanjut teh wadah. Ini bahasa Sunda. Bahasa Sunda. Itu. Ngan hal tina bakal robah lamun disambungkeun jeung bahasa anu sanes. Wadah duit ngaranna kanjut undang. Lamun kanjut dina tarang naon ngaranna? Eraan. Lamun dina kanjut dina punuk borang. Diajar bahasa Sunda sakedeung. Memang ngabahas virus. Diajar bahasa Sunda sakedeung wadah duit ngaranna kanjut dina tarang ngaranna eraan. Jadi kanjut dina tarang ngaranna kanjut dina punduk ngaranna jorang teu. Apa mah keseuh. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mata orang pasir nangka mah baheula duka ayeuna mah lamun bapak urang nyimpen duit teh dina kopeha, lamun indung urang dina BH dina put kitunya gitu. Sok aya nu diselapkeun dina kan. Mata baheula mah bisa katingali mana bapak jeung ibu nu teu boga duit jeung teuna. Bisa ditinggali tina wadahna, tina kanjutna. Lamun ngagayot berarti naonana? Lamun beot berarti eueuh. Oke. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Penuh. Angkat. Lanjut. Nyut. Sholawatan layu. Sallatullah salamullah ala taha rasulillah. Sallatullah salamullah ala yasin habibillah. Sadayana sallatullah salamullah ala taha rasulillah. Sallatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Wa kulli mujahidin lillah bi ahlil Allah. Sallatullah salamullah
Kamana jalan ke Jogja? Kamana? Apa? Tadi itu kapalih wetan. Bawa. Kamana jalan ke Jogja? Tenginahkan ayo ngajawabna. Kaditu kapalih wetan. Kamana jalan ke Jogja? Kamana jalan ke surga? Pasir nangka pangaosan. Salatullah. Semangat, semangat. Kamana meser ke timun? Kamana aja? Parapatan. Kamana meser ke timun? Aku sih ngeunahkeun kaditu ka parapatan. Kamana meser ke timun? Kaditu ka daripada ngaji ngalamun lebih baik Salatullah salam semuanya ala yasin Allahumma sholli wa barik. Jadi dina bulan Rajab 1440 Hijriah teh aya 2 peristiwa. Hiji turuna wabah virus koron saalam dunya aya 150 nagar. Kedua peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi disampaikan ku pakarus ulah hariwang ulah si dak virus teh menang Gusti Allah. Hakikat virus diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala pasti kang ajengan dadi aya hikmahna sabab saur Gusti Allah Rabbana ma khalaqta hadza batila. Tidaklah Allah menciptakan wabah virus corona kecuali aya manfaatna ke umat manusia, aya hikmahna ke umat manusia. Ya saya dibetkeun sia. Biasana bapana tukang liar wae, tukang ulin wae, ngadak-ngadak jadi aya di imah. Biasana ibu sok ulin ka moal, balanya wa, ulin ka cima, ulin ka bank, ulin ka pasar bar, da aya nama sieun ku virus. Jadi ngadak-ngadak aya di bumi. Betul. Salim mubarak. Tong sieun ibu bapak sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi urang ulah nyapelekeun nalika terjadi wabah virus corona. Kumaha Allah. Betul, virus itu ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kita ahlus sunnah wal jamaah, bukan penganut paham qadiriyah. Dan kita ahlus sunnah wal jamaah, bukan penganut paham jabariyah. Ahlus sunnah wal jamaah, Nahdlatul Ulama, bukan penganut paham qadiriyah dan juga bukan penganut paham jabariyah. Ngerti henteu? Apa itu paham qadiriyah? Orang yang mengedepankan syariat dan menyampingkan hakikat. Ibu usaha, ibu dagang beunghar, ceuk ibu teh beungharna aing, suksesna aing ku sabab diri aing. Eta ngaranna qadiriyah. Atau yang disebut dengan pemahaman sekuler. Sukses kita, beruntung kita, boga bati gede teh lain campur tangan Gusti Allah, tetapi kusabab berdiri urang sorangan. Maka sama dengan terjadi apa yang terjadi sekarang, naon anu terjadi ayeuna. Ibu sibuk bebersih, diempel, naon dijaga jarak, itu tidak menjamin ibu bapak sadayana bakal selamat
tina wabah virus. Tapi itu harus dilaksanakan sebagai bentuk ikhtiar urang sadayana. Naon nu ditetepkeun ku pamarentah adalah bentuk tina ikhtiar urang sadaya. Ibu hayang boga duit maka kudu kersa usaha. Ibu hoyong ageng bati berarti icalana kedah anu ler. Betul? Sepakat ente? Nah. Tapi ingat suksesna urang gede batina tina icalan urang teh lain ku sabab diri urang. Di balik itu adalah ada campur tangan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Pun sama kita ini Ahlus Sunnah wal Jamaah bukan penganut paham Jabariyah. Katingalina mah leres tong sieun ku virus dasarwa makhluk ciptaan Gusti Allah. Paham Jabariyah itu adalah anu mengedepankan hakikat dan menyampingkan syariat. Posisi orang Pasir Nangka aya di mana? Tawasud berada di tengah-tengah antara Qadariyah dan Jabariyah. Kumaha sikap orang Pasir Nangka, orang Cikadu, orang Sindang Kerta, maka ibu ikuti apa anu ditetapkan ku pamarentah keur mengantisipasi keur ngalawan virus corona teh pola hirup anu bersih, anu sehat, jaga oh tadi salikin atau itu kumaha aku kenapa tiris ade biasakan ya kita ibu teh naon namina teh terutama ya, dengan orang yang baru kita kenal ya abdi kan abdi mah di Singapura Singapura maksudnya di Singapura. Jadi orang yang belum kita kenal ya nama kan ayah salam corona cukup ya, dan setiap kumpulan udah bingung Pak Kadus atau itu nyarek lagi sekian ya, biasakan ibu ya bertemu dengan orang itu jaga jarak 1 meter karena itu akan menular apabila orang yang terindikasi seperti kasus kemarin Wakil Wali Kota Bandung Pak Mulyana Areneng jeung Bupati Karawang 11 dituna aya gubernur dina aya wali kota dan ternyata sudah divonis terkena virus positif. Bahkan kurang sedenanya pemimpin orang sana diselamatkan disehatkan ku Allah Subhanahu wa taala. Ulah dianggap remeh bunyi, ulah nganggap ulah nganggap enteng. Aduh masker. Lah ya. Terus dibagi ku Pak Kadus encan. Pak Kadus encan. Di kota oge Bu di apa? Aduh ibu sabab lah ngobrol orang yang terinfeksi virus itu lah ngobrol gitu. Abdi mingon kamari maksudnya jamaah abdi kita ngirim dan ODP akhirnya tapi belum positif ODP dalam pemantauan ya gitu. Maka istilah dia hati-hati tapi Islam mengajarkan hidup bersih bertepatan dengan 27 roh yaitu peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad. Peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah peristiwa yang sangat istimewa dan hanya Rasul dan Nabi yang istimewa di hadapan Allah Subhanahu. Kenapa istimewa? Sabab tekantos Isra Mi'raj dilakukan dipaparinkeun ku Gusti Allah ka Nabi jeung Rasul sarta ajan Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisulan udah, bisulan teh. Udah. Tunuh. Kopi. Masih tunuh karena saya blokkan kopi. Allah sallallahu alaihi wasallam. Sok ya udah bawa mangan sampai anak ulah mayun kadinya. Allahumma sholli wa sallim wa barik.
Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka jalmi anu sangat istimewa. Margi teu kantos Isra Mi'raj dipaparinkeun ku Allah ka Nabi ka Rasul satacan Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu. Ketika Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan berduka, bersedih karena ditinggal wafat oleh istrinya Siti Khadijah radhiyallahu anha, ditinggal pamannya tercinta, kakeknya Abdul Muthalib, ibu bapak sadaya Abu Thalib, ibu bapak sadaya dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, maka turun wahyu dari Allah Subhanahu wa taala yang sangat istimewa. Allah mengundang kepada orang yang sangat istimewa yang disebut dengan peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad. Hal ia ditegaskan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an. Al-Qur'an teh pegangan umat Islam, petunjuk pikeun jalmi anu takwa ka Gusti Allah. Al-Qur'an anu jumlahna 114 surat ayat 30. Bantuan atuh. Al-Qur'an teh anu 114 4. Al-Qur'an teh anu jumlahna 114 ayat 30. Genep ribu, genep ratus, genep puluh, genep ayat. 1000 ayat berbicara tentang amar perintah ti Gusti Allah, kudu. 1000 ayat berbicara tentang larangan Allah, nahyi larangan ti Allah, ulah. Sabaraha juta? 2000. Oh, malah banget tuh. Al-Qur'an teh genep ribu, genep ratus, genep puluh, genep ayat. 1000 ayat berbicara tentang amar perintah ti Gusti Allah, kudu. 1000 ayat berbicara tentang nahi larang ti Allah, ulah. 1000 ayat berbicara tentang wa'ad janji Allah. Barang siapa yang taat iman kepada Allah, maka jaminan ti Allah surga. 1000 ayat berbicara tentang wa'id ancaman ti Allah, nu maksiat ka Allah, durhaka ka Allah, tak pernah taubat ka Gusti Allah, maka ancamana neraka. Sabar ayat teh 1000 ayat berbicara tentang amsal perumpamaan ti Gusti Allah. 1000 ayat berbicara tentang akhbar berita dan kisah, termasuk kisah Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad. Sabar ayat teh ayat 500 ayat berbicara tentang halal dan haram. 100 ayat berbicara tentang nasih dan mansuh. Genep puluh genep ayat berbicara tentang dalil tasbih, tahmid, tahlil dan takbir. Jadi sabaraha sadayana? Anu sakitu jumlahna ibu bapak sadayana huruf Al-Qur'an tingawitan bakna lafaz Bismillahirrahmanirrahim surat Al-Fatihah, sina surat An-Nas minal jinnati wan jumlah hurufna lamun dihitung ku urang pasirna ge, lamun dihitung ku santri Al-Barokah, ku jamaah Al-Barokah aya 1.025.000 huruf. Pernah ngitung teh? Percaya? Bisi teu percanten sok ketang ngaliran. Setiap huruf Al-Qur'an aya 1000 makna. Jadi makna Al-Qur'an tina bakna lafaz bismillah sinna minal jinnati wa surat An-Nas, makna Al-Qur'an teh aya 1.025.000.000 makna. Ajib. Mantap. Gurih. Di antara ayat Al-Qur'an itu adalah surah Al-Isra. Allah ngadaukeun subhanalladzi asra bi'abd. Bantuan atuh ceuk ujang kasep. Apal qoi? Tolabul ilmi. Jadi ibu bapak sadayana Quran surah Al-Isra ayat hiji teh kumaha cenah? Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Ya teh apa atau tak apa? Atau pura-pura tak apa? Subhanalladzi asra bi'abdihi
lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sok ngaos Ustaz. Sok ngaos Ustaz. Ece sok ngaos Ustaz. Tamat Qur'anan. Tamat sotam caretek. Nah ngahurolong wae atuh. Oh urang dia mah tawadhunya. Karena mau duit. Jadi tawadhu. Karena mau kan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Perhatikan ka dia. Halo. Sampurasun. Amin. Punten. Halo. Hai. Jawabannya hai. Halo. Hai. Hai. Halo. Hai. Hai. Punten kan tadi yang disebutin begitu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu surah Al-Isra ayat hiji diawali dengan kalimat subhana. Mengapa diawali dengan kalimat subhana? Dina tafsir sawi dikatakan artinya itu ada litanzihi dan lita'ajjub. Diawali dengan kalimat subhana artinya ngamaha sucikeun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah maha suci tina saban-saban kakurangan. Ta'ajub artina kagum atas kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, margi Allah tos ngaberjalankeun ka seorang hambana anu namina Nabi besar Muhammad asra. Artina geus ngaberjalankeun Gusti Allah bi abdihi ka Kangjeng Nabi besar Muhammad iraha cenah ibu bapa sadayana lailan dina waktos wengi. Lailan teh dina waktos wengi. Halo. Kenapa ta'ajub kagum? Karena ibu bapa sadayana perjalanan Isra Kangjeng Nabi di Masjidil Haram dugikeun ka Masjidil Aqsa, mi'raj di Masjidil Aqsa dugikeun ka langit katujuh, melewati alam lahut malakut dan alam jabbarut, Baitul Ma'mur dan Sidratul Muntaha. Halo. Kadi. Jarak bumi ka langit kahiji lamun ditempuh ku perjalanan biasa merlukeun waktu 500 tahun. Berapa cenah? 500 tahun. Di langit kahiji kadua 500 tahun. Catat. Di langit kadua katilu berarti 500 tahun. Di tilu kaopat sami 500 tahun, opat kalima 500 tahun, lima ka genep 500 tahun, genep ka tujuh 500 tahun. Atuh perjalanan ti langit ka hiji ka langit ka tujuh lamun dihitung ku perjalanan biasa meryogikeun waktos 3.500 tahun kembali deui ka alam dunya, maka 500 dikali 7 maka 3.500 dikali 2 berarti peryogi waktos 7.000 tahun. Aya jadi jaminan 7.000 tahun. Ayah ente. Inilah kehebatan dan ketakjuban Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad. Karena dalam tempo tidak kurang dari satu malam sebelum sholat subuh, Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tos aya di dunia deui. Hebat. Ajib. Malah menunggangi memakai sebuah ekor kendaraan anu namina ibu bapak sanu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Guys, singkat cerita Kanjeng Rasul dugi ka Baitul Ma'mur. Di Baitul Ma'mur tempat berkeluar masuknya para malaikat. Dalam tafsir sawi dikatakan
kurang di 70.000 malaikat tawaf ibu bapak sadayana lamun dipaskeun jeung Ka'bah mah lamun urang pasir nangka tawafna di Masjidil Haram ngurilingan Ka'bah maka para malaikat tawafna lempengan jeung Ka'bah nyata di Baitul Ma'mur. Terus ka Sidratul Muntaha terjadi dialog antara Gusti Allah sareng Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah. Assalamu alayka assalamu alayna asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ayat teh asa naon? Baca naon eta teh? Tahiyat. Baca naon cenah? Tahiyat awal sareng tahiyat akhir. Eta teh dialog ngobrol antara Gusti Allah sareng Kangjeng Rasul. Lain berarti Gusti Allah aya di Sidratul Muntaha. Da Allah mah la yamurru zaman wa la yamurru alaihil makan. Allah mah teu butuhan waktu, tara kaliwatan ku waktu jeung teu butuhan tempat, tapi Allah bertajalli, Kangjeng Rasul bertajalli dengan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Eta teh obrol at-tahiyatu ari kahormatan, al-mubarakatu keberkahan, at-thayyibatu kebaikan, at-tahiyatul mubarakatu, as-shalawatu dan rahmat, at-thayyibatu kebaikan lillahi milik Gusti Allah Subhanahu. Assalamu alayka, saur Gusti Allah keselamatan untukmu wahai Muhammad, ayuhan nabi wahai nabiku, wa rahmatullahi dan rahmat Allah, wa barakatuhu dan keberkahan Allah. Sur Gusti Allah selamat dan berkah keselamatan buat dirimu wahai Muhammad. Saur saha eta teh? Saur saha eta teh? Saur saha cenah? Saur saha cenah? Saur Gusti Allah. Maka Rasul nolak ibu didoakeun ku Gusti Allah, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Rasul menyanggah, ya Allah, keselamatan bukan hanya untukku, tetapi keselamatan assalamu alayna wa ala ibadillahis. Ya Allah, keselamatan bukan hanya untukku, tetapi untuk kami semua dan hamba-hambaku yang soleh. Sebelum virus corona diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah mendoakan selamat dan memberikan rahmat dan keberkahan buat Nabi Muhammad SAW. Tetapi Nabi Muhammad tidak egois. Nabi Muhammad memperhatikan umatnya agar keselamatan itu bukan hanya diberikan kepada Nabi Muhammad, tetapi keselamatan dipasihkeun ke urang Pasir Nangka, ke urang Desa Cikadu, ke urang Sindangker. Bahkan keselamatan dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala keur saha nyaeta keur umat manusia saalam dunya. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ulah hariu, ulah hariu, ulah salem, ulah fobia, ulah sieu di sadayana. Justru ibu bapak sadayana yang menjadi daya tahan tubuh kita menjadi lemah kena virus itu bukan karena virusnya itu sendiri, tetapi karena diri kita yang fobia, takut yang berlebih, biasa ibu bapak saja muliakan ke Allah Subhanahu wa taala. Urang teh geus didoakeun salamat usaha ku Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkat cerita, ketika sudah berdialog antara Allah dengan Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibu bapak sadayana, Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menang parentah instruksi, namun aya nama instruksi dari presiden. Instruksi ti Gusti Allah Subhanahu wa taala nyaeta naon? Salat 50 waktu. Sabaraha waktu cenah? 50 waktu. Salat sabaraha waktu cenah? 50. Catat sabaraha waktu cenah? 50. Singkat cerita, ya di hadis riwayat Imam Muslim.
Nalika kenging parentah salat 50 waktu, langit kagenep. Katujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim, langit kagenep. Bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam, ditaros lamun bahasa pasir nangka maki kurang lebih. Ya Rasulullah, salira kenging parentah naon ti Gusti Allah, ya Nabi Allah Musa, kami dipiwarang ku Gusti Allah salat 50 waktu. Ngan saur Kangjeng Nabi Muhammad, saur Kangjeng Nabi Musa, ya Rasulullah Muhammad SAW, uih deui salira menghadap Gusti Allah sabab umat anjeun siga orang Cimahi siga Dede Latif, urang Pasir Nangka siga ibu-ibu, urang Cikadu siga ibu bapak sadayana anu teu pati jangkung dibandingkeun jeung umat Kangjeng Nabi Musa alaihi anu sakitu jangkung badagna, urang dieu mah aralit mual kuat urang sadayana lamun salat 50 waktu. Kabayang teu ieu? Karek ge arek ngisikan ngom teh ada Allahu Akbar beres teh ngisikan beres teh adan arek naon deui Ibu arek ngagigian kaburuan arek ge beres nyangu can beres nyangu ieu geus kaburuan. Maka Nabi Musa tahu apa yang akan terjadi dengan umat Nabi Muhammad, maka miwarang kuidi menghadap Gusti Allah Subhanahu wa taala ka Kangjeng Nabi besar Muhammad. Nya singkat cerita menang salat 5 waktu. Perhatikan ka dieu, salat 5 waktu. Salat 5 waktu. Anu jumlah rakaatna ji samsu. Naon cenah? Ji samsu. Ji hartina 2, sam hartina 3, su artina 4 eta teh karesep saha? Bapak-bapak. Ji samsu. Ji hartina 2 rakaat salat subuh, sam 3 rakaat salat maghrib, su duhur asar isya 4 rakaat. Jadi jumlah rakaat parentah Isra Mi'raj di Gusti Allah Subhanahu wa taala ka Kangjeng Nabi teh naon cenah? Sing kompak naon cenah? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Muhammad salli wa sallim wa barik. Mulai lemah. Lemah. Janji subuh hangkop. Oh, air susu. Alhamdulillah. Ngatos wae ibu bapak sadayana. Umar ge haus, kedah kelut dulu. Di mana-mana oge ajaran Nabi boleh cai he. Padahal rumah sanes cai nenen. Iya teh namina teh cai naon cenah? Cai nenen. Ya si ibu mah beda tuh mimitian, ibu nggak mimitian ya kada luar saudara. Nenen itu sangat berarti bagi laki-laki, karena hidup tanpa nenen itu kesepian. Oh sorry baris. Ah, kada ya.
Ibu sadayana nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, tadi teh salat 5 waktu. Jumlah rakaatna ji samsu 2 3 4 4. Jadi sabar hiji 17 rakaat. 17 Agustus Indonesia merdeka. Betul? Aya hubungan anak itu aya sabab 17 Agustus itu adalah hasil istikharah para ulama karena sangat penting ke umat Islam, sakral. 17 itu adalah 17 rakaat, hiji ditambah 7 8 itu adalah pintu surga. Bulan 8 itu adalah syarat sahna sholat. Mual bisa asup ka surga urang pasir nangka lamun angka hiji 8 4 5. Jadi lamun hayang asup ka surga teh kudu make angka hiji 8 4 5. Aya hubunganna teh? Ada rahasia di balik 1945 ya hubungan jeung salat. 17 hiji ditambah 7 adalah 8 pintu surga. 17 rakaat hitungan rakaat salat 5 waktu. Bulan 8 syarat sangka salat moal bisa asup ka surga urang pasenangka urang Cimahi lamun eueuh angka hiji 8 4 5. Yuk kita buktikan hiji ditambah 8 10. Sing kompak hiji ditambah 8 10 ditambah 4 14 ditambah 5 14 ditambah 5 14 ditambah 5 sing kompak 14 tambah 5 18 adalah jumlah huruf dalam kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Sok balik nama itu. Dan 19 itulah nama virus corona. Maka lamun hayang disalametkeun ku Gusti Allah tina wabah virus corona 19, perbanyaklah baca Bismillahirrahmanirrahim. Aji. Mantap. Gurih. Alhamdulillah. Jadi ibu sadaya. Urang parentah salat di Gusti Allah. Ancek tadi Indonesia merdeka 17 Agustus bulan 8 itu adalah syarat sahna sholat. Syarat sah sholat saur Syekh Nawawi Al-Bantani ayat 8 hiji suci tina hadas 2. Naon cenah? Sing kompak hiji naon cenah? Suci tina hadas 2. Sing kompak hiji suci tina hadas 2. Hiji Ibu ari susu cina sabar hiji. Ari susu cina sabar hiji. Susu cina sabar hiji. 2 hiji suci tina hadas alit, kedua suci tina hadas hadas alit ngawajibkeun kana wudu, hadas ageung ngawajibkeun kana adus. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Geus wudu tut weh naon? Itu berarti ibu gaduh hadas. Kitu. Ibu keur salat siga baheula tarawehan di masjid bapak-bapak keur sok hareuy kalengar. Kan awak leungeun tadi bebeskeun we kitu nya. Tah kitu. Batal salatna? Belum tentu. Batal buka wudu. Oh, sholli wa sallim wa barik. Ibu sare geus wudu tos salat maghrib gelar sejadah ngagoler we batal wudu nante batal sabab leungit kusabab sare naha lamun sare batal wuduna sabab saur katerangan al ainani bika usahi ari socak teh eta teh talina liang tai. Jadi panon teh talina liang wan ujung liang tai. Di mana soca bentak maka liang tai mutuh. Di mana liang wad, di mana soca peureum maka liang wad muka. Tintuk mah liang tai atau maksud nama. Sok ibu ayeuna bareunta sadana bentak. Eta anus liang tai muka nutup lamun sare
muka percaya teu sok kita percaya balik ka iman jujur salah kitu gitu. Maka nalika pulang eta angin keluar masuk punten. Nah kitu kurang wis gitu. Maka batal. Maka ibu pulang hilang akal kusabab pulang teh ibu bapak sadena batal wudu. Nah kecuali bobona barica tetepkeun imitna karena tempat di dieu kumaha lamun keur bapak-bapak nu nyarane salatna berkhutbah imam dalila teh jam 1:30 khutbahna tapi keun kanunutan da malum dibere goreng peuteuy itu jeung samal atuh asup ka masjid teh lain ngadengekeun khutbah ngadonaon nyarane we batal teu wuduna batal sabab ceuk adat sarena teh bisa ajeng teh kusabab ayati yang dilingitkan yang kira-kira ngajeng kang mah maka nalika nunutan begitu imam khotib ngadua Allahumma gfir amin tah ngajengkan nalika ngajeng kang eta ruas kitu keluar teh nah Allahumma sholli wa barik geus tong jauh teuing tadi syarat sah salat teh kedah suci tina hadas leutik suci tina najis hadas gede jeung hadas leutik ku cara berwud tadi disampaikan jadi tong hariwang ke umat Islam mah salah satu penangkal supaya selamat dina wabah virus corona itu umat Islam itu punya amaliyah yang sangat istimewa nyaeta berwud bukan hanya sekedar bercuci tangan karena sahabat tidak setiap cuci tangan berwud tapi lamun orang dia wudu pasti bakal kumaha cuci tangan atas teh henteu setiap cuci tangan kumaha wudu setiap wudu pasti cuci tangan jika pola hidup bersih bayangkeun sapoe sapenting salat 5 waktu maka wuduna sabaraha kali maka ibu bapak sadayana bersuci menjaga dari wabah virus corona itu 1 hari maka 5 kali maka biasakanlah budaya berwudu bukan hanya arek salat wae ibu bapak sadayana disunahkeun saur Kangjeng Rasul setiap pada angkat-angkatan oge wudu pada angkat ka sawah oge wudu pada angkat ke kebon macul oge wudu abah osok wudu heula talamun ka kebon osok tara Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik hadas ageng maka lamun ibu akil balik umur 15 tahun awewe menstruasi 8 tahun 10 tahun istri di mana istri atos eta teh geus bal di mana beres maka wajib adus kan mente aya mente kabagi hiji men anu haram salat kadua men anu meunang salat mana men teu meunang salat nyaeta menstruasi aya kitu Kang Dede men anu meunang salat aya nyaeta men cerek Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik tadi Allah ngalungsurkeun di bulan Rajab tahun 1440 hiji wabah virus corona penangkal ke orang pasir nangka nyaeta perbanyaklah wudu karena wudu merupakan salah satu cara menjaga kebersihan diri orang masing-masing tingkatkeun di lingkungan orang we kedah bersih siapkeun nya ibu bapak sana hand sanitizer garadun teu atuh nya nu gampang lidah buaya nya ditutup jeung alkohol itu carana teh keur ngepelna keur membasmi kumana ibu bapak sadayana hijikeun cai saleter di carana nya ya bisi teu aya mah kasaepeun kitu jam membaikuna cai saleter 2 sendok teh Baiklin terus penting apa teh naon Yupo gitunya dicampurkan dikempelkan insyaallah itu cara sederhana untuk menjaga menjaga dari wabah virus corona ngajaga jarak penting mah ibu bapak sana sebelum tidur selain berwudu cuci tangan pakai sabun eta nu efektif mah kumaha Kang Dede cenah meunang teu persat temon berhubungan boleh silakan aja yang penting dipastikan diri ibu bapak sadayana dideteksi dulu pakai alat detektor
Kalau suhu badan di 38 derajat ke atas itu berarti ada indikasi ODP gitu ya. Kita bawa sadayana. Bisi jangar bapak-bapak lila teuing mah pitunya Allahumma sholli wa sallim wa barik. Katilu suci tinana. Suci tinana. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nah, jadi hubunganana antara wabah virus corona jeung Isra Mi'raj itu hasil Isra Mi'raj adalah salat 5 waktu. Syarat sah salat itu adalah kudu bersih tina hadas leutik jeung hadas gede. Oke, bersih tina najis. Maka insyaallah urang sadaya bakal disalametkeun ku Gusti Allah Subhanahu. Maka bagaimana? Maka tadi disampaikan ku Pak Kadus itu adalah bagian dari ikhtiar urang Pasir Nangka, ibu bapak sadayana. Jadi anu disampaikan ku pamarentah itu adalah bagian tina ikhtiar. Ngan supaya ieu wabah teh henteu nepi ka diri urang dan bagaimanapun juga wabah ini adalah takdir ketetapan Gusti Allah. Moal anu bisa ngarobah kana qada Allah kecuali doa. Lahiriahna dengan cara berwudu maka mencegah ketetapan Allahnya supaya terkena ka diri urang jeung keluarga urang ku cara ngadu. Dan doa itu adalah definisi salat menurut bahasa. Jadi hakikatna ibu salat dohiriyahna ibu salat maka hakikat teh keur ngadua ka saha eta teh. Keur ngadua ka saha? Ka Gusti Allah. Ibu bapak sadaya nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Da cek ilmu tauhid mah eueuh patula patali antara wabah virus corona dengan kemati. Eueuh hubunganana ngarokok jeung kemati. Da buktina loba urang sindang kerta anu maot gara-gara henteu ngarokok. Aya teu ngarokok maot. Hubunganana penyakit jantung dengan kemati. Da buktina loba jalma nu teu boga penyakit jantung ge kumaha? Maot. Jadi ulah sieun ibu bapak sadayana ngan anu jelas ikhtiarna urang berwudu setiap hari 5 kali. Jaga dimeureun ditambah di rumah sing bersih, jaga jarak, lamun angkat-angkatan nganaon. Itu bagian tina ikhtiar ngaduana naon ku cara salat da ngaran salat ceuk bahasa ad-du'a naon cenah artina memohon ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di antara doa anu ku urang sok diaoskeun terkait dengan kesehatan adalah Rabbil firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Ya Allah sehatkeun abdi. Urang teh rumah saloba dosa, betul? Pernah ninggalkan sholat bereto pernah? Pernah datang Ramadan teu puasa pernah? Pernah baheula teu kapeser daging sapi meser marus? Pernah usum togel bapak-bapak masang nomor? Pernah nongeng pernah? Gara-gara mabok pernah? Kembali baheula osok mabok, tara puasa, tara sholat, dalam dibunuhkeun dosa ibu dibandingkeun jeung ampunan Allah gede kene pangampura Gusti. Jalma nu tara sholat dihampura moal, dihampura eureun tara sholatna. Jadi daek jalma tara puasa Ramadan dihampura dosana, dihampura kumaha cara? Qadha. Nu sok mabok dihampura ku Allah moal. Dihampura kumaha cara? Eureun mabokna. Eta hubungan ka Gusti Allah. Hubungan ka Gusti Allah. Pernah urang boga dosa ka batur? Pernah ngomongkeun tetangga? Pernah ngomongkeun kadus gara-gara teka bagian kartu PKH? Teka bagian KIP? Pernah? Pernah ngomongkeun ustaz gara-gara nyanu? Astagfirullah. Eta hampura. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Eta teh do. Ya ibu, urang teh dihargaan ku batur teh, Dede Latif dionang ka ditu ka dieu teh lain ku sabab mulia. Pak RT dihargaan keluargana teh lain ku sabab mulia. Kang ajengan dihargaan teh lain ku sabab mulia Pak Kadus, tetapi ku sabab aib urang ditutup ku Allah Subhanahu wa taala.
Naon istimewana umat Nabi Muhammad SAW dibanding dengan Nabi Musa alaihissalam? Tatkala umat Nabi Musa tidak ada ibadah dina poe Sabtu, maka harita keneh jadi monyet. Bayangkeun lamun umat Kangjeng Rasul, upami Kangjeng Rasul teu gaduh syafaat, sakali doraka jadi bilatung. Sakali ngomongkeun tatangga pelentung bilatung hiji. 10 kali ngomongkeun Pak RT pelentung bilatung sabreji. Kira-kira lamun urang dina awak urang aya 1000 bilatung, ibu-ibu resep